Pai. Dan 2 tambah genep. 2 tambah genep 8. 8. Aing mundur itu. Cakra. 8 tambah 3 sabaraha? Hiji. Hiji mundur. Beni. Non. Mamang nanya kana Beni. Ari 4 tambah 3 sabaraha? 10. Eh, kumaha aing sekolahna mundur. Perdi. 1 tambah 1 baraha? 2. 4. 4, 4 cenah salah mundur. Anjing. Cakra, 4 tambah 2 baraha? 4 tambah 2 5. 5. Aduh, aing mundur. Sangsel. Ompong. 1 tambah 2 sabaraha? 3. Bagus, oke, mundur. Amir, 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 Amir. Gane geus. 5 tambah 1 baraha? Genep. Ih, Bang. Ah, genep. Lu ngabeja anjing, anu ngabejaan burut. Bayo. Burut. Bayo. Huruf mad aya sabaraha? 3. 3, hiji. Iya. Ari po iya cenah can ditanya hiji-hijina. Cakra. Huruf idar aya sabaraha? Nyaho. Ye, teu nyaho mundur. Beni. Hah? Huruf ikhfa sabaraha, Ben? Teu nyaho. Ih, kumaha jeung sarbo ah. Bayo. Bayo, ikhfa bayo. Perdi. Huruf iklab aya sabaraha, Perdi? Nyaho. Ih, teu nyaho. Si Chandra, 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 Chandra. Kesukaan Chandra emam di imah jeung naon? Daging kotok. Daging kotok. Tuh, hebatnya daging kotok gitu. Mang jengkol. Si Amir, ih, si Amir saha Samsul. Sul. Ompong. Di imah sok mandi. Sok. Jeung naon mandina? Jeung sabun. Lain jeung cai. Lain. Lain sabun. Amir, sok sekolah tilok. Tilok. Tilok sekolah. Sebelum murun hees bae. Mundur ka itu. Yuk, maju. Sok sekolah kelas berapa, Bay? 5. Kelas 5. Mamang nanya, ari pepaya bahasa Indonesia naon? Cau ih, gedang. Oh, gedang. Dibalik. Ai ge gedang. Bahasa Indonesia naon? Pepaya. Kuari pisang bahasa Inggris naon, Cakra? Cau. Karena mah gampang. Mang, gampang. Beni, Beni. Jambu bahasa Indonesia naon? Batu. Batu. Naon batu? Bahasa Indonesia batu. Ih, Perdi. Perdi. Ari ieu. Ih. Perdi, kesukaan Perdi buah-buah naon? Buah anggur. Buah anggur. Ari anggur warna naon? Beureum. Beureum, lain merah. Mundur. Siap, hebat. Ya, Chandra, Chandra. Ayo kesukaan buah Chandra buah naon? Gedang. Buah gedang. Ari gedang bahasa Inggrisnya naon? Teu nyaho. Teu nyaho. Mundur. Sangsel. Hah, ompong, ompong ieu mah. Kasep-kasep ompong. Samsol. Ayo di imah. Ieu teu isok mam jeung lauk asin teu? Tilok. Kunaon tilok? Singkap pelag, pelag, pelag. Sikap pelag mundur. Amir, Amir. Ari sakola isok make baju naon? Pramuka. Pramuka, pramuka, pramuka. Unggal poe pramuka bae nya. Nah. Pan pramuka jing, ada baju putih na? Teu nyaho. Teu nyaho. Bae, Quran. isok ngaji tilok. Besok. Dina naon ngajina bae? Quran. Na Quran, Quran gede. Arek nanya mamang. Huruf iqlab aya sabaraha bae? Hiji. Hiji naon? B. Tah. B. Tah, embe berarti. Kejepet. Sekolah kelas berapa? 5. Kelas 5. Cakra kelas 5. Heeh. Ari bahasa Indonesia na baju naon? Pakaian. Pakaian hebat, 0%. 100% 0%. Ayo seberapa budak. Beni. Si Beni, sekolah kelas berapa, Ben? 5. Kelas 5. Ari bahasa Inggris na baju naon? Pakaian. Eh, lain salah. Basing sama berbalap. Bye. Dan Nonnya. Payo ari di imah mam sok di naon? Endog. Ti endog. Selain endog naon? Mie. Mie, selain mie, Bakso. Bakso, selain bakso. Delan doang, delan doang, delan doang. Delan. Perdi. Ya. Ari di imah, mam sok dinaon, Perdi? Oh ya. Jeung jeung lauk. Jeung lauk, lauk naon? Lauk lauk bawal. Lauk bawal. Bu, lauk bawal, bawal segede kumaha bawal? Segede segede kieu. Gede amat. Oke, hebat, mundur. Si Chandra. Chandra, ari ngaran asli saha? Ih, balu jeung aku tadi. Chandra, Yana. Chandra naon? Yana. Chandra Calana. Chandra naon? Chandra Yana. Chandra Yana. Oh, pangdengnya baca Chandra Calana. Si Cakra, si Chandra. Sangsel. Oi, ka mana jeung? Pangalangan. Sangsel kuari. Samsol. Atuh ulah majuan bae, mundur. Samsol. Samsol. Ari huntu di tengahna ka mana teh dibawa?